ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Wa timan rahimakumullah, dina kehidupan sapopoe urang mendakan sababaraha perkara nasami tapi ku sabab tekananana beda gitu. Denten penyebutanana oge berbeda padahal mah sami-sami keneh. Sapertos dina nalika icagaleun jual beli urang balanja nyasar ka warung. Besar cengek 2000 eta teh ijab kabul nu hiji ijabna ieu nyerahkeun ical nu hiji kabul nyaeta nampi. Tapi kan teu sapertos nalika urang sadayana ijab kabul misalna jual beli tanah, jual beli imah, jual beli kendaraan, kabul masuk make saksi atau di atas materai hitam di atas putihnya untuk menunjukkan apa bahwa ini lebih besar tekanannya gitu. Lamun misalnya aya di perkara teh yen ieu teh leuwih kuat dasarna. Coba lamun urang tiap kali balanja cengek kudu aya saksi, kudu aya materai, kudu aya hitam di atas putih, kan ngadon jadi riweuh gitu. Padahal dua nana teh sami. Nah, dina Al-Quran oge seueur kalimat-kalimat dengan konteks yang sama, tetapi karena tekanannya berbeda, itu diungkapkan dengan kalimat-kalimat yang berbeda. Sapertos janji, janji teh lamun urang ninggal di ayat ke-40, nah wa'aufu bi ahdi. Dan janji, ingatlah pada penuhilah janjiku. Ya oke dengan sapertos kalimat wa'adallahu alladziina amanu. Allah eta ge artina teh janji. Bentena naon kalimat wa'ada mah biasana janji ti sabelah pihak. Jadi bapak ngajanjian ka si ibu, nah eta teh sibatna wa'ada. Lamun janjina hade, lamun janjina goreng sebut teh ku urang ancaman wa'id gitu teh. Dan ngancam sarua ngajanjikeun. Jadi kalau kamu misalnya tidak melakukan apa yang saya perintah, kamu akan saya hukum. Eta teh ancaman wa'id dina Al-Qur'an mah. Lamun wa'ada eta mah palebah anu harade. Nah, sapertos Allah ngajanjian pahala, ngajanjikeun surga ke jalma-jalma nu iman jeung beramal saleh. Hiji waktu aya oge kalimat ahada. Ai ahada mah perjanjian dari dua belah pihak. Jadi dua belah pihak berjanjina teh. Siga perjanjian jual beli, siga perjanjian kerja sama, kontrak kerja, tak sama dua belah pihak. Dua-duana mempunyai tanggung jawab yang sama. Ahada mah nah eta ge kantos ku Allah Subhanahu wa taala dilakukan ka orang-orang Bani Israil. Wa aufu bi ahdi, ada perjanjian melalui Nabi Musa. Mereka akan taat pada Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan menjamin kehidupan mereka, menyelamatkan dari penindasan Bani Israil, dari Firaun. Tapi hiji waktu marhamakumullah aya perjanjian anu tingkatna teh leuwih berat. Sehingga perjanjian nalika diambil sumpah untuk sebuah kasus, sehingga perjanjian diangkat jabatan, kayak diangkat jabatan jadi anu teteh diambil perjanjianana sumpahna ngan emang leuwih pangkah, leuwih tinggi tekananana, mata dugikeun ka aya anu dibawa anu disumpah mamake Al-Qur'an. Beuh mengarti kana eusina mah kitu nya. Ieu teu ngarti kana eusina hare-hare we. Padahal dina Islam teu aya syariat lamun disumpah kudu di luhureunna Al-Qur'an. Eta teh ternyata kebiasaan orang-orang Nasrani itu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah,
Nah anu tingkat perjanjian anu berat dina Al-Qur'an teh diutarakeun ku kalimat akhadna misakon gitu. Jadi dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian tingkatannya berat. Nah kalimat misako ini, perjanjian yang berat ini hanya diterapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk 3 macam golongan, 3 perkara. Kahiji ketika Allah mengambil perjanjian para nabi. Id akhadna mitsaqan nabiyina. Dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari para nabi. Kenapa dikatakan bahwa itu perjanjian yang berat? Karena risalah kenabian itu harus disampaikan, tidak boleh ada yang disembunyikan walaupun satu pun atau sedikit pun. Dalam surah Al-Haqqah Allah Subhanahu wa taala ngancam walau taqawwala alaina ba'dal aqawil, jeung lamun ieu Muhammad ngaleungitkeun sabagian tina ucapan ku kami dibikeun akhadna minhu bil yamin, pasti akan kami pegang dia, summa laqata'na minhu watin, kemudian akan kami putuskan urat nadinya. Jadi usabab risalah itu perkara yang sangat besar, penting, tidak boleh ada yang tidak disampaikan walaupun sedikit pun. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan ayauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati, teh bener eta teh bahwa syariat agama Islam itu sudah sempurna, sudah semuanya disampaikan oleh Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad sampai bertanya, hal balagtu, apakah aku sudah menyampaikan? Kenapa? Takut menjadi beban di akhirat, dan nanti akan dipertanggungjawabkan dengan menanyakan saksi bahwa benar telah disampaikan. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, ini makanya kalau misalnya ada yang menganggap suatu ibadah yang baru nu teu diajarkeun ku Nabi Muhammad tapi dianggap nate leuwih alus atau alus, itu pada dasarnya menyangka Nabi Muhammad tidak menyampaikan atau menyembunyikan salah satu syariat. Kitu kunaon ngaranna bid'ah goreng teh sarua jeung nyangka ya Nabi Muhammad teh hianat, tidak menyampaikan sesuatu yang beliau harusnya disampaikan. Nah, maka ini tercelanya bid'ah itu karena secara langsung ataupun tidak menyangka Nabi Muhammad menyembunyikan risalah. Tak benar agama mantong kumaha urang, kumaha dalil gitu. Sabab lamun misalna kumaha urang, hiji waktu urang bakal terjerumus, oh ieu nyangka we hade. Maca Al-Qur'an di kuburan, teh tiba heula ge aya Qur'anna, kuburanna aya, bisa macana, tapi da teu aya dalilna. Terus disangkan maca Al-Quran teh hade. Nah, berarti nyangka yen Nabi Muhammad teh menyembunyikan salah satu syariat kalau itu disangka baik. Nah, yang kedua, ikhwatimar rahimakumullah, kalimat misaqo itu diterapkan ketika perjanjian suami istri. Ketika suami istri sudah menikah, melaksanakan ijab kabul, maka dia telah mengadakan perjanjian yang sangat berat. Katakan dalam Al-Quran surah An-Nisa, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mitsaqan ghalidhan. Dan bagaimana kamu akan mengambil lagi mas kawin yang telah kamu berikan. Jadi baheula mah orang-orang jahiliyah lamun geus teresep teu bogoh ka pamajikanana teh embung nalak. Kunaon cenah, lamun nalak manehanana kudu mikeun mut'ah, terus kudu mere napakoh selama masa idahna, jeung nu katilu teu bisa nyokot deui mas kawin nu geus dibikeun. Nah, entak embung talak diganggayong we istrina teh. Jadi senang dicerai henteu tapi diurus henteu. Napikeun ka istrina teh kalau mau lepas diri maka dia harus menggugat cerai dengan memberikan mas kawin.
yang dia berikan sebagai tebusan dirinya supaya bisa diceraikan. Tapi kalau diceraikan itu dia tidak akan mendapatkan mut'ah, kemudian juga tidak mendapatkan nafkah selama masa iddah, dan dia harus mengembalikan mas kawin kepada suaminya supaya bisa diceraikan. Orang jahiliyah teh ku koret-koretna nepi ka kitu. Nah, Allah disindir wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din. Bagaimana kalian bisa mengambil lagi mas kawin padahal kalian sudah bercampur dengan mereka dan mereka mau ditikahi oleh kalian dengan memegang perjanjian yang teguh dari kalian supaya dijadikan istri. Dileutik, digedekeun ku indung bapakna, geus gede kudu nurut ka salaki. Dileutik, diurus, digedekeun, dibiayakeun ku indung bapak, geus gede kudu ngalayani salaki. Berarti maka ketika laki-laki tidak melaksanakan perjanjian ini adalah sebuah kedoliman bagi istrinya. Lain hartina teu meunang nalakna, tapi dikersakeun kudu nalak oge harus adil. Laksanakan apa yang menjadi kewajiban, berikan apa yang menjadi hak mereka. Dan henteu ge pirak mah naon tidak baik kalau misalnya menurut hawa nafsu. Tapi kenapa Allah syariatkan? Pasti ada kebaikan ketika terjadi ketidakbaikan gitu. Nah, yang ketiga, kalimat misaqo ini diberikan oleh Allah untuk Bani Israel. Kalau tadi risalah Nabi mah penting risalahnya, kalau tadi istri dan suami mah penting supaya tidak ada saling mendolimi satu sama lain dengan ada akad pernikahan itu. Nah, kalau Bani Israel itu tekanan kenapa menjadi berat perjanjian itu sabab ieu jelema teh loba ngabohongna, loba jalir janjina. Ieu bedagang tak hiji waktu mah ka jelema ieu mah senang ngan ukur cukup nya senang isukan bakal dibayar cukup urang percaya. Bahkan aya nu kudu nyasok senanya mana saksina. Bahkan aya oge asok ieu jelema ieu mah kudu aya hitam di atas putih. Anu ieu mah kudu leuwih rongkang, kudu aya saksi, kudu aya hitam di atas putih, kudu disiarkeun ame arapaleun kabeh tidak bisa mengelak. Kunaon? Ieu mah sok jalir jelema, sok ngabohong, sok ngawadu. Tak diberikan perjanjian sedemikian kuatna Bani Israil kitu. Yang diceritakan di ayat 63 ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa in akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Nah, dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari kalian. Perjanjian apa? Supaya kalian tidak musyrik pada Allah, beribadah kepadanya. Nah, kemudian wa rafa'na fawqakumut tur. Tapi mereka tidak mau. Usabab tidak mau ku Allah Subhanahu wa taala gunung tur diangkat. Ieu nepikeun ka diancam. Dugikeun ka dina surah Al-A'raf tepatnya dikatakan bahwa wa'id nataqna jibal fawqahum ka'annahu dhullatun. Dan ingatlah ketika kami angkat gunung tersebut sehingga menjadi bayang-bayang seperti awan. Wa dhannu annahum waqi'un bihi, dan mereka menyangka akan terkena padanya. Allah berkata, "Khudhu ma atainakum biquwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun." Sudah, laksanakan apa yang ada dalam kitab tersebut dan juga kalian harus ingat apa yang ada di dalamnya supaya kalian bertakwa. Geus nalika diangkat eta gunung tur teh siga awan di luhureun, maranehana nyangka eta gunung teh dibebeutkeun ka manehanana, kakara daek sujud. Tapi ku bedegong-bedegongna sujudna teh sapotong. Tadi sujud teh mah sujud teh kan tuur kehandap masta kage dihandap. Tapi ieu mah kusabab sieuna teh lain sieun kanu ngangkat gunungna, tapi sieuna teh kan ka gunungna jadi tuur ka handap ai sirah ningali ka gunung.
sujud nanti kitu ku bedagang nanti. Nah, tapi kusabab Allah Subhanahu wa taala mempunyai belas kasihan kamaranana, maka Allah Subhanahu wa taala tetap memaafkan mereka. Kenapa di ayat selanjutnya summa tawallaitum min ba'di dzalik falaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Jadi kanya Allah mah bener hakiki itu tong wakama kanu balalageur kanu bedegong sakitu bedegong oge Allah mah nyaah keneh itu. Kecuali kalau mereka sudah tidak lagi bisa dimaafkan, aku Allah Subhanahu wa taala akan ditimpakan adab di dunia. Insyaallah lanjutkan aku qali hada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.